Barang kieu. Oh, awewe. Ah, berangkat kemana ieu nya? Kieu teh. Motor geus bersih kieu. Hanya lelaki bokeh nu lebaran teu ulin mah. Nya teu gara belegen duit teh budak. Ulin aing lah. Singkir mah. Aduh, celana deh. Lah, kamara ieu rarehnya. Ah, nelpon saya awewe ah. Udah be aya awewe. Wih, si Malu nu kamari dek ulin balalagu goblok teu ngajak aing. Pokokna aing mau awewe ieu. Kedengeran. Eh, awewe na sih. Ah, nya udah iki. Ah, kumangke be aing ka mana nya? Arit. Juragan mesker nya. Gitu ah. Di assalamualaikum juragan. Salam. Nuju naon ari juragan teh? Kepo. Serius gan? Abi nanya. Tah tempo. Eta keur naon? Cetan. Jeung saha? Wewe atuh. Untung ari emang juragan laku. Laku aing deuh, aing lah. Kepet kira. Ngomong-ngomong saya teh ulin ah, kantongan HP. Ya kepo urang buka duit. Eh, sama buka duit. Aing atuh, kan ngerokok. Bung. Ini ulin cuy jeung aing. Kemana? Kebon. Aing boga kebon buah. Atuh si bebas. Ayo dah, berangkat heula. Ganong aing. Goblok. Gampang ieu. Kemana nya aing kararasel kieu. Lebaran ku lebaranna ieu. Budak areuweuh nu ngajakan ulin euweuh. Karuhan kabogoh mah ieu teu sapotong-potong acan. Eh, teh si goblok teh mana sih? Naon sih, men? Ka mana sih? Ulin aing. Itu gagah ulin mah. Ya lebaran cing di nu kieu. Nya aing kararasa lamun ngajak ulin-ulin acan. Ulin ayo lah. Ka mana? Ka mana be urang? Dengan awewe. Ah, bangus dengan awewe. Ayo lah, berangkat. Ayo lah. Yuk. Ayo tuh geura hirupan sia. Ih. Eh, si motor kunaon? Hah, kunaon? Oh, sia bae motor kieu, mogok lah, ieu motor. Emang sia beak bensin meureun. Geus mandi can sia. Mandi aing mah pagi mandi. Eh, ieu motor. Oh, nyaho aing. Spion eueuh sabelah. Sebenarnya rek kemana goblok? Ka kebon aing boga tangkal buah mantep. Aing berat ieu teh. Ih, hampang masya Allah. Kebonnya di mana sih? Udah itu dah pernah hayu be. Motor mogok bawa deh. Ih, gara-gara sia. Naon aduh. Ieu aing ulin gara-gara si Medi. Arek ieu motor aing jadi mogok ieu. Kan mandi meureun. Iya kudu mandi mangkana euy. Gara aku bari nagara ulin ke mana sih? Atuh pan lebaran baru biasa lebaran mah. Matas be. Oh, sia tuh. Aing daripada tepung mah mending ieu jeung bos bos mie. Ya ya. Kemana? Alah buah. Buah. Rek mah. Ayo atuh lah. Ayo teuing motor. Pada teu jelas. Ayo motorna ieu kumaha sih don? Ayo motor mogok ieu lah. Ayo motor mogok rek sanu nyulik. Heeh. Sia mah jauh amat aing mah ngalebon naon sih? Tenang, aya deukeut di dieu. Rek ngalebon. Aing udah. Kumaha sia? Deukeut itu teh. Asa rek kumaha ieu? Maksudna aing teh heula bisa aya apa aing teh. Goblok, gandeng dah. Arab. Wah, sama aing teh heula. Waduh. Siapa? Tuh. Anjing. Geura naik. Bonan sih itu gundul. Berenung. Ayo ponak tak geus naik. Aing Dia nu naik. Joget bisa. Pimpah. Aing ngomong tuh bisa naik. Ayo kan itu heula be hayu. Hei, sia, ajak kon. Ngal ayo. Ayo lah. Buru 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 buru. Bisa geura naik. Eh, kompi, aduh. Kompi pak, kompi pak, kompi pak. Mumpung aing naik sekarang. Kompi pak. Bisa naik. Iya. Kompi pak, eh, iya we naik dulu. Udah buru-buru. Supaya hampang. Kompi pak leum gambreng. Ya. Ya. Siap. Oh, aing. Aing kudu naik. Buru eh sia. Woi. Siap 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 naik. Aja lupa, aja lupa, aja lupa, aja lupa. Buru sia. Kabur. Kabur aing kabur. Ai sia, becus henteu naik goblok. Bisa. Aya anu eueuh. Geura buru sia euy. Mana sih buahna ge eueuh? Si goblok si Mis ka mana deui? Nipu itu budak. Mana si Misna? Ih monyet. Eueuh handak eueuh buah. Kanyahoan sia. Ayo kabur ah. Maling eueuh buahan goblok. Aduh. Ini aing lebok sih ya. Tipu tipu ku aing ah. Aing nu buahan oge. Betarangkeun da pada boga awewe hantu. Eh. Iya ya. Iya ya nu goblok ya. Goblok sia nih. Ya goblok nipu anjing. Aing sih pada pada garalau sih ka mana-mana hantu beli irunya aing. Ulin hantu aing tipu ku sia. Sia tah nyaho tuh. Buah saha? Nyaho aing ge. Goblok sia. Aduh. Mana si Badis pada eh. Oh, sudah nipu aing geus naik capek. Almah hileudan eta teh. Ratu. Jelas mah. Aing kecewa ke sia. Ulin hantu aing kieu maling hati ya. Coba aing ge. Am hayang ulin hantu. Kemana nih? Iya ya tuh. Maling maling aing. Sama kabeh nyakan ka aing. Ah aing. Deuri. Yuk marang don. Nyaung sih ke mana lagi ya lah. Nah, aing. Ayo don balik we. Ayo balik lah jalan seburit ya. Nyantai we deh. Saya nepokat aing. Ilu, ilu. Kecewa ka aing. Nyangka aing gas ya. Balik aing lah. Grogoh sia mah. Aduh, aing sorangan ka mana? Ah, ini awewe. Oh, budak aing. Oh, budak mah. Ih, bagong aing nanti lobet. Ah, kemana ya?